Riweuh kasopanan pisan eta barudak. Aing mah. Nya ngaran lagi barudak atuh Nyi, wajar. Justru kuduna mah mun pung barudak keneh Kang diajar kasopanan. Jadi engke nelap nepi ka maneh mah dewasa. Emang kunaon gitu barudak? Teu sopan kumaha maksudna? Banyak minta duit kuat ka gogorowokan kitu. Minta duit ka saha? Ka Nyai. Lain ka abi Kang, eta ka kapal udara nu liwat pieu ningan. Atuh eta mah heureuy Nyi kaulinan barudak bakating ku resep aya kapal udara ngaliwat gitu. Nya kuduna mah tetep make adab Kang, kudu sopan. Wah kitu atuh carana. Emang kumaha kuduna? Kuduna mah sina eureun heula, turun tah geus eureun deketan, tara ngomong minta duit kitu kuduna mah. Wah gorowokan. Kan ngeunah kitu nage. Deretan di mana kapal udara? Hancur di mah di dieu. Urang sebagai nu leuwih kolot kudu ngabejaan kemaranehanana Kang, sangkan bener kina teh kitu. Kan fungsi budak mah.